Ayo agung paparwete samya rempel samya pang-pang sekar mekar galite pandele si pandan arum kacarios di negara Amarta di pakampunganana anu kasebat kampung Tumaritis desa Kenagorowong kampung nyingkur sisi gunung hejo lembok dan daunan rajegna tatangkalan curut-corat saya nu harerang dina galengna tumpang sari Surawung lenca terong jeung cengek maklum usum malawija gitu kaayaan di pakampungan Semar sapala putra nuju sempal kapiguyon jang ieu teh naon hate teh cu asa bungah-bungah teuing poe ieu jang kadieu gitu ka akang ilaing uju biasa bapak mah lamun aya maksud jeung tujuan teh sok nyaur atawa aya pasualan anu teu bisa kapecahkeun teh oh kadieu jang dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan gurunyung tahun sok mineng kabanungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan teu angin kadar pangeran anu bakal karasa jeung karanapanya cu saperti nu karanapan ku uwa ayeuna gening geus sakieu kakolotanana wa teh ujang lamun dina poe mah wa teh geus magrib oh da wa ge sarua makhluk da wa ge sarua jelema
yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu harti poe pamungkas raga ditinggal ke nyawa maut pingaraneunana nya Cuk. Bakal digiring kurung jeung kuring bakal di bulan saneng-neng bakal ngageblek deui jeung mantena kitu ge lamun urangna bisa lamun urang ngudag ilmu insan kamil mu kamil sampurna di jeroning sampurna nya Zu. Nu matak parandene kitu Cuk genteng-genteng ulah potong dina jeroning hirup teh urang jajang hirup katungkul kupati paeh teu nyaho di mangsa nu matak rinik-rinik ngulik harti cing harti ngawincik diri lamun nyaah kana raga cing apa dasar agama teh nu jadi agaman hirup keur urang digumelar di alam dunya ari hartina agama teh nyaeta anti riweuh cinta damai. Jadi setiap-tiap agama datang kekacauan dina diri pribadi teh kudu lolos. Kabencian teh nyaeta kudu bisa disingkirkeun. Supaya mulus rahayu gembleng katur salamet nanya ujang. Kadieu kitu kakang ilainjang. Asa kadeueung hidup cerek lah. Baktos kahunyuk panjenengan Rama Prabu. Patih di Jayeng Rana ditampi nuhunku kaula. Aing juga trek nampiling. Atuh da ilaing mah lamun teu dikitu geuning sok ngambek. Dieu ki Patih. Aduh, ampun jeung aing lah. Jawa yeuh. Naon? Come here. Riung mung pulung jeung dewek di dieu dawalu. Kitu tah. Tong turutan aing sia.